Mana ya di aing? Kebiasaan. Kita besok oh. Ceng, aing mana akan orang di dia. Ceng, coba pembalikin kopi akak ya. Itu amat. Di mau kopi-kopi acan. Kopi naon? Terus kopi nanon los. Itu. Dulu. Wih, Rik. Kebenaran gajit. Naon? Akain pangbelikan roti wah. Woi, atuh belikan ka ditu ka warung. Oh, meureun di warung mah. Terus aing nang ka mana? Ka Alfa ka ditu. Woi, jauh amat Sakman. Kira ka ditu aing nungguan di dieu. Pai, mana bisa mandi junub? Mandi junub? Haa, hari mandi junub, naon gitu? Itu nyawa gitu maneh mah. Entah kak, nanti tuh mandi junub. Mandi junub mah, mandi ngahilangkeun hadas gede. Oh, bisa ente. Ente, emang mana bisa? Ente apel doang. Oh, kudu bisa pai, sebab eta mah penting. Tunggu wajib deh. Wih, kebal hati si Erik beli kopi doang ge. Keburu ya gula be aku sih. Pugu, jarang aya nu nyaho ongkopan. Lain jarang aya nu nyaho Kak. Jarang dipagakeun. Oh sih, detik keneh ongko urang mah. Begituan. Bogoh mumpung letik keneh. Kudu nyaho jeung kudu bisa. Hei, mana kopi nak? Di tadi. Hah? Kopina? Oh, mana? Lain roti. Oh, kopi nak aya gimana Sakmat? Oh, si Ajit. Kusi Ajit. Maksudnya kumaha? Si Ajit dibelikeun na. Sia mari tita sok nitah deui. Heeh. Tuh, ada kopi, dan roti. Wah, baik. Balik ke layu, Boy. Ayo, guys. Kemarin beli kopi cenah datang kene bae. Ke pasar kitu meulina. Wih, di tadi Sakmat. Waduh. Wah, genangan mama. Wih, hari ieu naon? Empe, roti lah. Woi, hari mamang nitah nambeli naon gitu? Beli roti. Astagfirullahaladzim. Kopi lain roti Sakmat. Cuk si Erik kena roti. Aduh, aing. Salah ya Sakmat. Balikin di kali tuh. Yo. Ih, bunga aing isen. Woi, kemana? Hubat doi. Enak aja lah, sama usip. Dek. Dek. Ceng. Ceng. Beli kopi kalau beli roti. Ceng. Aing. Ih, aing ndok mam aweuna naon. Mama aing gawe, bapak aing gawe. Goreng sang baik itu. Naon pai? Ada kemana, Mamang? Arek ka sawah. Arek
Naon? Arek hilu. Temang, ada nanya doang. Nanya naon jeung pai? Temang, mamang sok junub tilak. Astagfirullahaladzim pai. Nanya jeung nu kitu. Amang, isak tilak. Nya lah, emang kunaon? Pan ipai teu buku-buku nanya nu kitu. Justru kami yang bisa mang doana. Oh, awat teh jeung bukuna, tulis bae. Coba gerak, bacakeun heula mang. Aing. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu rofal hadasi akbari an jami'il badani fardullahi ta'ala. Niat abdi mandi karena ngahilangkeun hadas gede dina sakabeh badan fardu karena Allah taala. Cepanjang jing. Henteu pai ngan kareta doang panjang mah. Sugan kami mah pendek. Oh geus pai ka deui mau buru-buru yo. Ih, mang, dan gak bisa kami. Aduh. Mana itu buku turut yuk. Iya, Rai, muncan ngopi terus kieu ya. Action. Pai, mana bisa mandi nun. Mandi junub. Siapnya, ulang deh. Action. Guys, Kak, nanti tuh mandi dunuk. Apa? Entah, naon gitu mandi junub. Action. Jarang anu Ulang deh nya. Jarang aya nu nyaho ongkoh pan. Action. jarang aya anu nyaho. Ih bagus-bagus kamu ulang deh. Eta apal siapnya. Action. Kudu nyaho, kudu. Ulang deh. Action. Balik Ngon. Nu kitu doang ge. Siap ulang deh. Balik heula yuk pai. Action. Duh, nonton mah. Nya lucu dulu kayak berarti. Siap ulang deh. Action. Nonton. Didinya bae ngalamun didinya. Ulang deh.